Waalaikumsalam. Bade ka sajang. Leres ibu mina pakia. Mohon abi nyalira. Kamari abi nuju di jalan mandakan loket. Tapi aya acisan 300.000. SIM sareng KTP atas nami pakia. Alamatna di dia. Oh, mohon abi teh caloket kamari teh. Iya sanes. Tah iya leres. Aduh, soleh si ujang teh. Mohon saur Pak Guru oge upami mandakan barang batur kada dipasikeun kanu gaduna. Tah barudak upami aranjeun mendakan barang anu sanes hakna boh di jalan atanapi di pasar, di sekolah, di masjid sekalipun upami urang mendakan barang anu sanes hakna teu kenging dicanda gitu. Naon margina eta teh sanes hak urang. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Janganlah kamu memakan harta dengan jalan yang batil. Komo upami di Arab mah hukumna kisos anu nyandak barang sanes hakna. Naon dina dalilna Al-Qur'an? Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum jazaa'an bima kasaba nakalam minallah wallahu azizun hakim. Orang pencuri laki-laki atau pencuri perempuan maka hendaklah dipotong tangannya. Tah eta hukum Al-Qur'an. Urang tekenging nyandak barang anu sanes hakna. Upami urang terus terlanjur nyandak barang anu hak sanes hakna, urang sieun uihkeun deui di tempat anu tadi tos ku urang dicandak. Upami urang sieun nyalabarkeunana, upami tos kitu tos ku urang dicandak salabarkeun ieu nu saha barang teh. Upami barang teu aya anu ngaku nembe pasikeun kanu berwajib. Nyaeta saha upami di dieu polisi atanapi di lingkungan bumi Pak RT atanapi Pak RW. Ket biasa dibantos ku aranjeuna atau napi ayeuna mah seueur aya medsos tiasa dipotokeun kana Facebook, kana IG dan lain sebagainya, tiasa disalabarkeun lewat media sosial. Tah dengan begitu akan lebih cepat menemukan pemiliknya. Acisna teh nu kirang, Pak. Tak aya sih. Tapi nah anu 100.000 jadi receh kieu, rasaan mah 200.000 kamari teh 3 lembar receh kieu. Oh, eta mah tadi ku abi digentoskeun ka warung. Nah, Margi minggon kamari oke, abi manakan loket ibu-ibu. Pasti uihkeun, abi teu dipasihan buruh. Da aya receh cenah. duh, pisahnya nya pergi KTP jeung SIM nu penting mah. Mohon sami-sami, Pak. 100.000 ujang buruh. Alim, Pak. Geus teu kudu dipulangan. Ieu cokot we. Alim, Pak, seueur teuing. Abi sasang ngetangna, eta we nu 1.000.